Ke beda. Pasti jasa. Beungeut urang berubah, mata urang berubah, pembicaraan berubah, tingkah bakal berubah. Bakal berubah. Engke batur nu ngaromongna. Isi eta kuari jadi bedanya. Kunaon? Matana cileuhan bae nya. Masya Allah. Nya si eta ngomongna kuari jadi lemes, matana geus sayup, jeung kadirina sinaran jahe. Aya naon nya manehna bisa kos kitu nya. Aja loyog karena ibadah, karena berjamaah loyog sorangan kena mawaan. Ya Allah. Komo lamun datang ka dibere rasa ku Gusti Allah, kehadiran Allah. Wah, geus hese nyaritakeun. Ikan nu hese jeung ngahadirkeun rasa hadir babarengan jeung Allah. Eta lamun Allah geus mere, Masya Allah, geus. Teu kudu tahajud, teu kudu maca Quran, teu kudu maca salawat, ngarasakeun bareng jeung Allah eta. Urang aya aturan maca Quran tapi teu karasa bareng. Urang maca salawat tapi asa jauh jeung Allah. Urang salat tahajud terus henteu salah, bagus, tapi encan boga rasa. Ketika geus karasa kehadiran Allah, geus nikmat pan maksud salat teh supaya kehadiran Allah. Maca sholawat, istighfar, wari ngarasakeun teu bisa dihayal tama aya karasa. Luhur tama geus. Luhur teu saha teu saha. Lamun Allah geus mere kos kitu. Beda geus rarasa. Geus. Ngegeser karesepna bakal ngegeser. Lamun geus boga karasa kos kitu, karesepna ngegeser. Karesep kana dunia teu pati, pasti ke akhirat. Karesepna ka makhluk teu pati, pasti teu pati resep ka hiji Allah digeserkeun we ku Gusti Allah, ngageser sorang. Jadi sabodo sabodoan bakal. Ieu teh tina tobat. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Jelema anu bakal dibere surga teh orenganan jelema anu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kata singkatna mukmin. Mukminun mukminun anu bakal dibere surga ieu anu kasipatan ku dalapan sifat geus moal misleuk. Jelema iman ka Allah, ka Kangjeng Rasulullah, kasipatan ku dalapan sifat nu bakal dicaritakeun di dieu geus surga 100%. Ulah cangcaya. Ulah cangcaya, jadi aya tanda-tanda. Aya ciri-ciri jelema ahli sorga di dunia keneh katempo. Kadeuleu di dunia keneh. Urang kuari jang diri urang mah, jang diri urang ye. Aya dalapan ciri lamun aya geus teh sorga. Sakitu bae. Ya Allah, ya Allah. Nomor kahiji. At-taibun mukminun anu bakal dibere surga teh mukmin anu babali ka Gusti Allah, dengan kata singkat tobat. Tuh, nu daek tobat beneran tobatna tanda bakal menang sorga. Hiji, ya Allah, ya. Geus atuh kudu dijelaskeun kuari tobat anu bakal ditarima ku Gusti Allah teh anu kumpul opat rupa. Nomor kahiji ihtirakul qalbi inda suduril maksiat. Lamun urang tobat tina hiji dosa, mabok misalna, korupsi misalna. Nah, ieu nomor kahiji tobat nu bener teh ya, baringsang ate teh puamas lamun ngadenge pamalingan, ngadenge perkorupsian, ku embung-embung nak kabelem hate teh, panas hate teh. Nalika timbul mabok, timbul korupsi, maling, nyana teh asa kabelem ku embung-embung na balik deui lantaran geus tobat asa kabelem hate teh. Nomor kahiji hiji embung we teu hayang borok-borok aya jang nu dikorupsi na keur eueuhna geus embung ngadenge doang geus capek. Berarti geus bener teu hayang hiji. Nomor kaduana tobat anu bener teh ieu anadam ala fa'liha fima madha, kaduhung migawe maksiat nu geus kaliwat. Baheula teh mabok, kuari teh tobat, di samping ijid kuari panas mun ngadenge mabok, mun ngadenge korupsi teh ayeuna teh kaduhung. Ya Allah, nyesel amat baheula aing keur ngora pernah mabok. Nyesel amat aing baheula keur waktu jadi PNS. Aduh, kabita ku korupsi, nyesel. Ku nyesel-nyeselna ceurik. Kaduhung baheula waktu keur gawe. Duh. Aduh, aing waktu kade udah dicingluh baheula ieu balik osok aya we sapatu nu diselapkeun. Aduh, aing kaduhung nyesel. Ku hari teh cerik, kunaon nu haji cerik bae. Aduh, baheula waktu dagang di Jakarta, Masya Allah, kari timbangan dikurangan, nu batur dicokot. Ikaduhung jasa cerik, lain didongeng-dongeng cerik. Cerik kaduhung ka Gusti Allah sakabeh dosa-dosa nu pernah dilaksanakeun teh kaduhung gambarkeun ku urang, ku kolbu urang. Aduh, anu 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 kagambar ku urang. Urang tibalik ka dia emang teu kagambar kalakuan-kalakuan orang teu kagambar. Kagambar nganyerikeun batur, nipu batur, maling nu batur, nyiduhan batur, nyarekan batur, emang teu kagambar, ja kagambar kabeh ge. Kaduhung gambarkeun di jero hati. Iyalah calon sorga teh ya kudu bisa tobat ata ibuna. Kahiji geuleuh embung balik deui. Dua katuhung pelaksanaan nu geus teh. Dua. Nomor katiluna al azmu ala tarkiha fil mustaqbal, ngazam moal balik deui. Ngazam catet moal balik deui aing mah geus gurat batu teu hayang. Aing mah kudu ngalaksanakeun deui gurat batu cek urang Bandung mah geus aing mah moal geus. Beres. Nomor keempat ayyakunal hamil lahu ala taubat talaba ridwanillah. Babalikna ke Allah teh bener-bener neangan ridho Allah. Kan aya nu tobat teh lain neangan ridho. Sia geuring mah pan osok ka hotel bae neangan wetes kok kuari teh. Lah sekolot aing bari mah tanaga lain yang ridho Allah. Ku sabab geus tanaga teh mah kos kitu mah. Lain tobat tah mah kos kitu mah leumpeuh ngaranna. Tah. Sia kan biasana osok mawa jablay bae ku aing ka jalan Cikupa sok panggih sia. Eta kok sia mah kuari henteu atuh kuari. Teu kumaha tuh pan jablet teh kudu dibayar tolol. Namun bayareun atuh keur ieu mah aing pan dagang limbah. Nu kumaha ge ku aing kabeuli ku ari. Teu aing eureun ge aing mah jang meuli bae lain tobat tah mah nu kos kitu mah ngaranna rarangsadan tah mah. Lain tobat tah mah nu kos kitu mah. Ai sia keur ieu mah sok mawa jablay bae aing pan nyaho. Beuh sia mah teu kaler ti kidul kok kuari henteu. Hei, sia emang teu nyaho. Emang kunaon? Bobogaan aing na ieu teu daek hudang goblok. Jadi wao bae teu daek jadi alif. Aduh, aduh kumaha? Eta ge lain tobat tah mah nu kos kitu mah tah mah teu daya teu upaya. La haula wala quwata illa billah. Ini macam-macam berarti kan. Kudu kumaha tuh kieu. Sia keur ieu mah kudu mawa jablay bae kuari mah henteu. Goblok haram tolol. Gitu hayang aing mah kajen teuing aing kuari didatangkeun ka dieu ti Cina tuh. Sesa corona dibawaan ka dieu. Kita ditumpakan ku aing teu hayang aing haram. Hayang nu gede ti Turki dibawa ka dieu. Bisa-bisa aing asup ka jero kabeh. Teu hayang haram ya jangkung gede urang Mesir teu hayang aing mah. Hayang nu hideung sia negro teu hayang komo ka nu hideung. Aing mah bukan dek hideung, dek putih, dek geulis, dek teu geulis, dek jangkung, dek pendek. Geus aing mah haram bae nu kos kitu mah aing mah hayang mah meunang ridho Allah aing tobat ka hayang eta bener. Coba bawakeun ku urang. Dibawakeun ku urang si Sarini kadinya. Je, cek lumayan. Oke, we ya. Masih kena deki toelan kene goblok tuh mah kos kitu. Geus tobat henteu geus. Opat karak ata itu. Jadi jelas tah mah tobat teh ulah cara jelema nu ngalahirkeun. Ngalahirkeun kapan aduh mah tobat wali deui tobat aduh nyeri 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 wah sakampung nyahueun kabeh. Nyeri aduh aduh tobat wali deui borosot teh kaluar. Geus beres. 3 bulan reuneuh deui. Tah eta ngaranna lain tobat tah mah kos kitu mah. Aduh. Eta mantek tah mah ngaranna tobat sambal disebut. Lada heuhah, lada heuhah, lada heuhah. Giliran we jengkol deui, ngadahar deui bae. Masya Allah, ulah kitu tobat teh kuduna asli. At-taibun. Malah tobat teh aya tilu rupa. Hiji tobat fil Islam, dua tobat fil iman, tilu tobat fil ihsan. Masya Allah. Geus tobat fil Islam tobat dina urusan zahir, urusanana fikih. Tobat fil iman urusanana batin, urusan akidah. Tobat fil ihsan urusanana urusan sir, eta mah bagian ihsan. Anta abudallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarah. Islam, iman, ihsan kudu belajar abeh bisa moal bisa mun teu belajar. Naik sepeda ge ngolong heula baheula mah, mantes ngolong ngabatang, geus ngabatang karak nyadol. Baheula mah kitu jauh eueuh sepeda leutik kan baheula mah. Beuh, ngolong bae ge kudu kena jari-jari heula. Eta belajar kan. Geus belajar heula engke bisa ke ahli. Tobat kitu. Urang belajar tobat heula abeh bisa ke geus bisa karak ahli. Masya Allah. Tobatan heula Islam urang. Mun bener-bener hayang meraih surga at-taibun. Tobatan ku urang dina Islam. Zahir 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 zahir. Tobat dina zahir Islam. Urusan-urusan mata urang teh kapan urusan deuleu tama zahir ngaranna. Apan aya aturanana nu meunang di deuleu jeung nu teu meunang di deuleu. Ketika anu diharamkeun ku Gusti Allah teh pan teu meunang di deuleu kayaning aya dada raja nyingkap saeutik. Ping-ping anu putih teh rada nyingkap saeutik malah bujalna nu dotona teh kadeuleu. Eta pan haram di deuleu teh nu geus kitu teh haram, teu kudu dibahas di DPR sebenarnya mah lamun urang make aturan syariat. Teu kudu teh teh geus masing-masing. Teu meunang di deuleu. Si awewe na gede make pakaianana tuh kudu make aturan syariat, ulah sok make anu nyepet jasa sakumaha leupeut. Di deuleu dihareup jeung di tukang WTP teu beda jeung leupeut buatan kawaron nyepet. Ya Allah ya Rabbi. Deres tuh boga mah pan anu teu boga mah waduh. Di luhur kadeuleu gunung aya dua anu nyepet teh di handap apemna kadeuleu bebelahna. Padahal tangan nang tangan teh kos kitu ngaranna. Tah ulah kos kitu atuh make pakaianana. Geus we atuh urang mah make pakaianana kos barongsai. Saanu rek neuleuh. Nah, si hade mata, si hade celi, kade irung, kade lisan, kade leungeun, rugap-ragap, kade lengkah. Zahir. Di samping eta wuduna nu bener, salat nu bener, perzohiran, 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 perzohiran. Ya Allah, ya Rabbi, tobat. Kuari urusanana, urusan akidah, keyakinan ka Gusti Allah. Derajat manusia tergantung kumaha keyakinan-keyakinan. Didinyalah nguji derajat. Urang boga keyakinan teh Pangeran teh Gusti Allah nu ngatur kana segala rupa rizki teh geus diatur ku Gusti Allah dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Naon bae nu kumalandang di alam dunia suku opat suku dua bahkan nu hiber eta teh 'ala Allahi rizquha, rizkina ti Gusti Allah. Tergantung kumaha keyakinanana, ya keyakinanana bersyariat tani dagang hegae tapi kudu dipasrahkeun ka Gusti Allah. Deres aya nu geus boga keyakinanna tinggi aing mah moal tani moal dagang ka Allah bae. Kituna teh tanpa ngariweuhkeun batur yakin ka Gusti Allah mangga. Tergantung kumaha. Pangkatna urang pangkat syariat bersyariat, pangkatna urang bertarikoh antara jeung antara, pangkat hakikat geus teu hayangeun ja dunia gembungeun ieu kana dunia. Nah, ya. Yakinkeun ka Gusti Allah. Ulah ngagantungkeun ka makhluk, ulah ngagantungkeun ka dagang, ulah ngagantungkeun ka jabatan, ulah ngagantungkeun. Hei, sakola sia teh sakola mah sia moal boga ijazah, teu boga ijazah hese digawe sia moal dahar sia. Teu boga keyakinan teh jelema. Mendingan disoekeun tah sungutna tah. Duh aing mah cenah teh ieu lamun teu dagang mah tuh aing moal dahar beureunana. Tah eta keyakinanna ngagantungkeun hirup kana dahar. Di teh loba keneh geus kana ditu. Loba keneh. Waduh, lamun teu pidato mah tuh hese ke dapur mal ngebul. Je tolol. Dalil ongko. Eta keyakinan kayak gitu. Ya Allah, Masya Allah. Itu boga keyakinan tinggi mah kan gitu. Mang dagang, dagang. Maksudnya iya ti mah bersyariat we, ge boga anak pamajikan urang dibere rezeki ku Gusti Allah meureun melalui dagang. Dagang tak ngajual karung teh satrek, alhamdulillah aya 10 juta. Alhamdulillah. Oh, hadza min fadli rabbi. Nah, aya jelema, assalamualaikum, salam. Aduh, dulur kula. Kunaon? Tabrakan aju bakal rumah sakit, lamun henteu mawa duit teu bisa imah atuh meuneu nginjem kadanan menta mah. Tah, aya di aing kakara ketak we katarima 10 juta bawa los Gusti. Cak pemajikanana teh atau cak anak napa kok dikasih aja. Ya atuh saya gitu, Bapak kan dagang itu kan buat apa namanya kepentingan. Urusan makan mah nanti Allah yang jamin dah, udah biarin aja. Cia sakanya namanya goblok meureun. Teu nyebut ngaran sia asa ka sia tolol sia. Emang kan sejen oh potongan sih mau kos gitu mah. Masya Allah tuh. Berarti keyakinan ka Gusti Allah tah. Beuh. Ulah disangka. Awas eta bakal balukarna 10 juta dibawa pakai nulungan. Engke nyana keyakinan ka Gusti Allah kabarokahanana moal kawadah. Moal kawadah. Allah Maha Kaya, Allah Maha Tahu, Allah Maha segala-gala. Ya, tah boga keyakinan ka Allah. Kuari urang nobatan Gusti, abdi teh ieu teh boga keyakinan teh geuninganan epes merarasaan teh. Ngagantungkeun hirup teh ka pabrik, ngagantungkeun hirup teh ka tani, ngagantungkeun hirup teh ka dagang, padahal mah dina Al-Qur'an wa 'alallahi rizquha teu nyaritakeun kieu jeung kituna langsung ti Gusti Allah. Nah ieu berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina tekad Gusti hampura eta kakarek perizkian. Encan segala rupa urusan. Urang teh ada kudak ti peuting barang hudang poek teu kacai aya nu kulut terkeletrek we teu boga keyakinan tah. Lah aing daripada engke paeh neuleuh ka mangmang. Aing paeh neuleuh genderuwo lah aing mah mending ulah tahajud. Teu boga keyakinan tah jelema kos kitu. Eta kudu ditobatan teh kos kitu. Kudu ditobatan. Borangan boro-boro titah di medan laga ngalawan kuntianak bae ge teu berani. Tobat berbagai-bagai dan berbagai-bagai urusan aku kuari goplah ibadah teh urang mah pinuh kuria we hayang kalem ku masyarakat hayang katangin ku anak incu eueuh Gusti Allah teh eleh ku makhluk eta kapan teh isa segala encan lempeng teh geus tobatan eta carita global rincianna Masya Allah panjang kula osok ngajelaskeun jelas. Tobat teh dina Islam iman ihsan tobat sadaya-daya Gusti. Abdi teh nu Gusti Gusti teh tadina eueuh kuari aya diayakeun ku Gusti berarti abdi teh nu Gusti kuari aya abdi hirup-hirup teh nu Gusti. Abdi bisa bentak bentak teh nu Gusti, abdi bisa denge denge teh nu Gusti, abdi bisa ambekan napas nu Gusti, dibere rasa ku Gusti teh asin amis peuheur pahit rasa eta teh nu Gusti. Gusti abdi bisa ngaragap karasa ieu teh nu ipis nu kandel nu heuras anu lemes. Itu nu Gusti. Gusti rarasaan teh lempang gitu kene. Tapi gening Gusti sok di aku nu abdi we teh hirup teh. Gusti masih keneh di aku keneh we ku abdi mata nu abdi ceuli nu abdi kulantaran di aku atuh ngagunakeun teh sakahayang abdi be dosa Gusti abdi teh. Padahal memata teh nu Gusti boga aturan ti Gusti kulantaran abdi lengah asa nu abdi ku abdi digunakeun kumaha abdi bae hampura Gusti tina kasalahan mata abdi. Sok usulkeun ka Gusti ngaranna tobat. Cili teh sanes abdi nu Gusti dititah didengekeun teh karena uraian-uraian kalam Gusti Al-Qur'an, hadis, fikih jeung sajabana. Tapi ku abdi teh dipake ngadengekeun teh sakahayang abdi be jadi aku itu cili teh cili nu abdi padahal mah kan nu Gusti. Ieu mah ngan sakadar hak pake doang sebenarna mah boga aturan Gusti teh, tapi ku abdi geus dilabrak we segala rupa teh asa nu abdi geus kumaha abdi. Gusti dosa abdi teh umur abdi teh geus 60 ayeuna teh. Tibalik datang ka ayeuna teh ieu teh pengakuan abdi terhadap cili abdi teh. Ieu teh diaku we jeung sajabana kumaha abdi be Gusti. Mulai ayeuna mata abdi celi abdi terek dikagustikeun sesuai jeung aturanana hampura Gusti. Tobat ngaran. Tobat ngaranna kos kitu. Tak ayo geura tobat. Ya Allah ya. Abdi Gusti baheula keur ngora ngaranna ge keur ngora Gusti diajak ibrag-ibragan ku babaturan teh. Kabeneran atuh fasilitas rada aya abdi teh pernah we bobogohan jeung si anu. Harita teh Gusti can dikawin ku abdi teh tapi ku abdi teh diusapan. Diusapan teh lain sakadar diusapan malah mah dikekerewek. Ku abdi teh haju jana nadaekeun ongkoh deui. Gusti ieu teh meureun kajurung ku nafsu teh we baheula teh Gusti Gusti Maha uninga panghapuskeun Gusti dina tulisan malaikat abdi teh dosa moal Gusti balik deui ka urusan ku hampura Gusti be mun eta hadun teh dihampura ku Gusti meureunnanan cukup jang ngojay di neraka urusan-urusan paharaman kos kitu hampura Gusti terus minta hampura datang ka ceurik urang datang ka ceurik urang tobat teh datang ka ceurik iraha urang jeung cerikan dosa iraha hayu tanya awak urang pernah urang ceurik jeung cerikan dosa encan encan urang urang paling ceurik ceurik tanya ku bisa kurang ceurik sedih ya aduh anak loba anak lebaran itu bukan duit makanya nyekeren ini aduh sabrol-brol kudu ka rumah sakit bayar pidana gua aduh nu kitu dijengcerikan goblok badanna tah urang mah ceurik teh nu kitu atuh kurang aja ceurik karung di bawah batur. Aing mah bagian di bawah ku batur bae nu nyaho ke bagian untung masih terus bebeja goblok. Urang mah teu pernah ceurik-ceurik. Satu. Rahat mandi, wudu, salat, Allahu Akbar. Sholli sunat liqadil hajat rakaatin, Allahu Akbar. Beres. Ya Allah ya. Gusti alhamdulillah abdi teh masih keneh dibere umur ku Gusti duikeun ka ayeuna tur dibere sehat. Tapi Gusti nu karasa ku abdi ieu ti ngora datang ka ayeuna. Abdi teh can sesuai jeung aturan Gusti. Abdi ayeuna lamun teh ama Gusti ieu terus bae hirup seperti ki ibrag-ibragan jeung ahli-ahli maksiat. Beureunnanan abdi teh ieu teh bakal jadi arang neraka. Tah nu mantak abdi teh ayeuna teh ieu teh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, ayeuna abdi teh teh bade tobat ka Gusti tidak sakabeh dosa. Bumi ka langit teh luhur Gusti ieu teh eueuh nu pernah ngitung-ngitung dina ayana ge teh urusanana urusan ahli palak, tapi meureun dosa abdi teh lamun teh mah dibuktikeun nyundul ka langit. Inu dosa abdi. Tapi Gusti bahkan maha hampura. Tataan kurang dosa-dosa urang. Urusan-urusan baheula Gusti abdi bergaul di partai. Abdi teh baheula teh kungsi Gusti ilu ibrag-ibragan dina Golkar. Nyaho Golkar jore teh barang ngaji ka Cilongok bae horeng Golkar teh tolol goloon boloon boloon age boloon age. Nyaho PDI teh teh bener teh ngalaksanakeunana horeng eueuh agamaan di jerona. Abdi teh baheula teh kungsi ka gusur-gusur di PDI. Abdi teh baheula teh kungsi ilu segala dipaan segala. Bareuneunan teh teh duit teh balalener teh Gusti paingan teu bisa dibawa ibadah hampura Gusti. Mun kira-kira aya di nu gede mah abdi teh ieu teh. Tuh siapa sok juga lantur goblok keur tobat. Ulah. Gusti hampura perduitan. Abdi teh baheula teh pernah jadi nagarawan Gusti cak batur mah abdi teh kabag. Naon kabag aing nyaho ngaran teh nyaho rupa. Nah Gusti ngaran-ngaran abdi kepala bagian Gusti meureunnanan duh eta teh anak buah teh teh salah letor kabeh teh. Teu bisa teh abdi teh kudu setor ka bupati ieu mah lain rahasia hampura Gusti. Mantak ngeunah teh jadi bupati teh eta teh kapan salah letor ka manehanana eta teh dianggap duit anu sunah nu wajibna mah lain eta. Emang aya nu sunah nu wajib? Ah, sambalaya. Gusti abdi teh baheula teh jadi polisi. Aduh berat jadi polisi teh Gusti, tapi abdi barang jadi Kapolres harita teh ya Allah ya Rabbi kos di sorga hirup teh. Lantaran dihitung aya sabaraha polsek kapolsek teh kapan kudu setor ka abdi teh. Mementak diberean ku abdi teh teh kartu-kartu jang nyatetan motor anu katangkep teh. Naon teh ngaranna? Tilang. Sedangkan abdi pan instruksi kapolsek sia mah deuk nilang deuk teu nu penting mah jatah aing sampai sakitu. Emang teu kitu kitulah. Encan lapor-lapor kerjaan nu sejen, encan nu sejen-sejen kegiatan-kegiatan. Beuh amis jadi kapolres rumah pada harayang ge. Jogok 100 200 300 400 juta mah jadi kapolres teh atuh sabulan ge kapulangkeun dunungan. Tah emang kumaha gitu. Nah, iyalah abdi Gusti baheula teh jadi kapolres. Beuh meureun komo mun jadi kapolda cacak-cacak jadi kapolres geus kos kitu. Nah ieu meureun dosa Gusti abdi teh teh ya Allah ya Rabb Gusti hampura Gusti ulah kababawa ka akhirat abdi teh. Mun teh mah kudu dibalik-balikeun deui insyaallah abdi dibalik-balikeun deui ngan meureun teu kanyahoan nu sasahana ieu mah geus ditobatan we Gusti we ceurik teh jadi polisi teh eureun jadi polisi ceurik. Ieu mah jadi polisi lain ceurik Pak. Siapa yang mau memperdayakan lagi ya? Saya kan masih muda, tenaga masih kuat. Andai kata jadi satpam juga siap lagi saya. Goblok dek iraha eureunna meureun teu budak. Iraha tobatna, sok tobatan. Atta ibun. Masyaallah. Cik ahli usul fikih mata ibuna teh eta teh jama kabeneran mu'arraf bil alif wal lam geus yufidul umum. Jadi atuh nobatan teh tina sakabeh dosa. Ketika ditaksis ku Imam Jalaluddin make tafsiranana minasyirki wan nifaqi. Nah ieu teh berarti kan aya maksud tertentu padahal mah bahasa ata ibuna macet tadi ge ieu teh umum geus tina seluruh dosa digilekeun ku Imam Jalal minasyirki wan nifaq. Kok kunaon eta? Ta eta urang teh ngaji teh hese teh kos kitu. Puyeng. Anu umum kok jadi ditaksis. Nah, kulantaran anu tadi teh horeng geus diawali. Jelema anu tobat eta adalah al-mu'minun, mukminun anu iman ka Allah. Ai gegedena dosa teh horenganan teu iman ka Allah geus dipunggal we langsung minasyirki wan nifaq. Nu sejenna mah dianggap gampang. Ngaji teh mulai teh hese. Hese ngajelaskeunana, hese ngahartikeunana, haju hese tobatanana. Ya tobat teh emang babari gitu hese. Mana aduh barang ngaji tadi ka Cilongok kudu tobat. Urang teh geus karolot. Baheula teh hampura nya mana. Ka pamajikan nyebutna mana. Aya nu mama. Belah dieu teh mama, papa, belah dieu. Baheula mah dewek. Dewek sia ka dieu. Nya dewek ya sia. Tapi indah itu baheula nya. Dewek teh si mana? Tapi indah daripada mamah papah bari itu jorongos. Ongkoh nyebut mamah, ongkoh nyebut papah tapi ribut. Baheula mah tilok nyebut ngaran isin datang ka paeh. Hei hei ka dieu heula. Hei ka dieu sakedeung. Sia heuy kasa itu ka itu. Pamajikan atuh heuy, embung aing embung nyebut ngaran. Heuy ya Allah ya. Eta ku adab-adabna jelema baheula. Nyebut lagi heuy. Heuy ka dieu. Ai pamajikan emang aya naon heuy. Ye. Pa heuy heuy cak mah heulang meureun. Gusti Allah. Kieu mana barang ngaji ka Cilongok teh nya urang kan bakal pararay. Aduh. Ieu mah hampura nya. Emang naon gitu? Baheula teh kan kungsi leungit kongkorongnya. Heeh. Atuh padahal kakak ge milu neangan. Heeh. Eta teh pura-pura sebenarnya mah. Ayo, atuh kongkorong dijual ku kakak. Nu 20 gram teh padahal ku kakak bangun bangun kesangan teh neangan. Eta mah taktik. Ieu mah hampura aja ieu kakak aduh. Besi ge kabawa ka akhirat ge. Mana ge neangan kakak deui ge di ditu geus dikuari bae mah blak-blakan eta teh harita dijual ku kakak, da kakak keur bajidor. Nih bajidor geus ditobatan, eta anu 20 gram mah hampura bae nya diridokeun atuh teu naon kak. Kula mah jeung geus ridho ye sabarang ti geus nyaho eta ku kakak. Emang nyaho? Nah. Emang siap ku bisa nyaho? Kula didukunkeun panarita. Ya cenah dukun teh nya ieu mah lain sasaha cenah. Atuh teh mah diciduhan je liwat cek cenah teh. Ditimpah mah komo. Biasana mah bukan ditimpah liwat diciduhan teh datang. Ieu mah lain, diciduhan ge liwat atuh kakak meureun tah mah. Dukun bisaan bae goblok deui teh. Saya hampura. Itu dihampura kuning geus masalah tah geus. Kula lagi hampura deh kak. Emang naon gitu? Atuh pan kula sok nyokotan duit di kantong kakak. Lok bebeja ka kakak. Hampur paingan aing sering leungit. Atuh heuh geus geus hampurakeun bae geus lah geus hampurakeun geus. Nya kuari mah kieu bae ya. Banda-banda kakak nu neng, banda-banda neng anu kakak. Jadi berarti urang siling bae geus lah. Geus ulah bebeja urang siling ridho biridho bae nya. Kak emang deuk pahira kitu kak? Bangun geus rada lain deui. Aduh. Ta eta teh geus geus pokona mah nu kakak beusi kacokot ku neng teu kudu menta hampura kakak geus ngampura. Geus. Atuh kitu keneh neng deui teh lamun teu keur ieu mah kitu ngeunaheun nya. Hirup ieu mah barang geus teu gableg nanaon karena kitu. Si neng dah tuh bener bae ngomong gitu jadi tuh bau cokoteun. Sial ka haji mah goblok ngomong gitu geus sarangsadan. Keur ieu ngomong mah kuari batu. Ieu nu kakak nu neng naon? Kanjut doang. Aduh. Tapi kan geus blak-blakan ngaranna tobat. Nya-nya-nya tuh geus loba-loba dewe teteh nya nu neng ku kakak gitu keneh nu kakak geus ayeuna mah urang silih hampura Ulah gaya gantar kakait urang rumah tangga teh beureunan lah tinggal salengkah dua lengkah deui. Bisi baheula kakak sahau kadua gaplok itu ge hampura. Tuh kata tandana ge aya tadi dieu tah. Naon eta? Eta urang ditampiling ku kakak pita. Geus ulah loba omong atuh. Atuh ngan ieu bae kula asal ngaca bae sedih perasaan. Asal ngaca sedih. Ku mamek tesen harita kakak kakak. Hampura geus atuh geus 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 hampurakeun. Ngeunaheun tah. Plong-plongan hirup. Urusan muasyarah muamalahna hampura plong ngeunaheun ge bakal geuring. Urusan jeung pemajikan, urusan jeung tetangga, urusan-urusan jeung dulur, hampuraan, kemudian urang urusan syariat, urusan itu iman, keyakinan kumo datang ka ihsan mah geus ka Gusti Allah. Jadi penting teh kieu beta di mana bae dek di tengah imah, di hareup imah, di kosi, dek di handap sarua bae, dek bari gedeng kos kitu mah sarua bae. Sarua bari ngarokok ge eueuh masalah. Nang bari ngarokok bae tengah peuting. Padahal urang keur ibadah. Kadeuleuna mah kan urang keur ngarokok padahal keur ibadah. Ya Allah, rokok lisong kiamat. Ya, di pagahan ku kula seperti eta. Sok geura ge. Ata ibu tarobati urang supaya kasalalorga. Ji, deuk kumaha bae eta mah. Malah mah boga junub ge, boga junub masalah kos kitu mah. Boga junub urang mah teh sare jeung pamajikan, aju hudang jam 2 kacai ya meureun cai eueuh atawa tiris. Nah, yang mending tapakur bae. Sia bae di bejaan goblok bener. Eta mah bari ngarokok. Orenganan keur neangan tanaga deui. Sugan teh mah bener tapakur horenganan. Neangan tanaga wah teu beres ieu urusan. Ya Allah, ya Rabb ya. Seperti eta sok gerak praktekkeun. Praktek. Dan mandi tawan teh oge kieu bae urang. Salat dan bagus, maca sholawat, istighfar. Ayo bae kitu-kitu keneh. Urang lamun sering bae kitu engke beda ge. Engke beda. Pasti jasa beungit urang berubah, mata urang berubah, pembicaraan berubah, tingkah bakal berubah. Bakal berubah. Engke batur nu ngaromongna. Isi eta kuari jadi bedanya. Kunaon? Matana cileuhan bae nya. Masya Allah. Nya si eta ngomongna kuari jadi lemes, matana ge sayup, jeung ka direuna sinaran jahe. Aya naon nya manehna bisa kos kitu nya. Aja loyog kana ibadah, kana berjamaah loyog sorangan kena mawaan. Ya Allah. Komo lamun datang ka dibere rasa ku Gusti Allah, kehadiran Allah. Wah, geus hese nyaritakeun. Ikan hese jeung ngahadirkeun rasa hadir babarengan jeung Allah. Eta lamun Allah geus mere, Masya Allah, geus. Teu kudu tahajud, teu kudu maca Quran, teu kudu maca salawat, ngarasakeun bareng jeung Allah eta. Urang aya aturan maca Quran tapi teu karasa bareng. Urang maca salawat tapi asa jauh jeung Allah. Urang salat tahajud terus henteu salah, bagus, tapi encan boga rasa. Ketika geus karasa kehadiran Allah, geus nikmatan. Maksud salat teh supaya kehadiran Allah. Maca sholawat, istighfar. Wari ngarasakeun teu bisa dihayal tah mah aya karasa. Luhur tah mah geus. Luhur teu saha teu saha. Lamun Allah geus mere kos kitu. Beda geus rarasa. Geus. Ngegeser karesepna bakal ngegeser. Lamun geus boga karasa kos kitu, karesepna ngegeser. Karesep kana dunia teu pati, pasti ke akhirat. Karesepna ka makhluk teu pati, pasti teu pati resep ka hiji Allah digeser ke ku Gusti Allah ngageser sorangan. Jadi sabodo sabodoan bakal. Ieu teh tina tobat. Taibun mukminun nu sejati nu bakal dibere surga mah jelema nu kasipatan ku tobat anu daek babalik ka Gusti Allah. Tobat terutama minasyiriki wan nifak, tina syirik jeung nifak. Kabla ditu mah tina segala rupa permaksiatan ditobatan asal ti Allah bakal balik ke Allah. Ketika urang geus bisa tobat babalik ka Allah teh atuh ngeunaheun bakal ditanya ku Gusti Allah, pan geus tobat segala rupa teh, sedangkan Allah narima kana tobatna hampang. Nu berat ge urang asal ti Allah kuari bakal balik ka Allah. Ketika balik ka Allah loba hal-hal kasalahan anu can ditobatan, ancaman Gusti Allah neraka. Naudzubillah min dzalik. Tuh tobat masih dibere kesempatan urang kuari tobat. Anu mentek tobat anu paling hese mah ikhlana nyabut. Hai baheula mah kerja di PNS can tobat lantaran nyana keur menikmati gawena. Barang kuari eureun karak tobat gampang tamah nu hese ge. Ketika nyana jadi PNS kemudian nyana korupsi, tah tobat tina korupsi ikhla nyabut tina pangtobatanana. Dah lamun teh mah teu bisa kudu datang ka eureun nyana jadi PNS mah. Aing ieu menjadi ladang kejahatan berarti. C teu bisa ieu lamun henteu korupsi lantaran ieu mah kudu korupsi berjamaah. Aing teu korupsi teh ieu teh cilaka bakal rangsadan kabehan moal beres ieu urusanana. Berarti ieu ke ladang korupsi teh kos kieu teh. Aing berarti kudu menghindar, sedengkeun lamun di dieu bae terus bae korupsi wajib menghindar eureun jadi pagawe eta. Eta nu hese. Eta nu hese aja kuari mah kudu berjamaah. Zaman Pak Harto korupsi masih kene make tanda tangan. Zaman Megawati masih kene make kursi, kuari mah jeung meja-mejana. Wabe korupsi. Ya, lamun ditataan kuari emang batu ambalaya korupsi. Murigak bulu urang nyaritakeun perkorupsian kuari di negara. Nyana anu ngajelas-jelaskeun urang masa kadar macaan dibere henteu nyaho kabar bae. Ayo triliunan. Eta deuk diteruskeun lalakon kos kitu atuh mangga bae. Eta kapan nu bahayana kan duit rakyat, duit urang kabehan. Engke anu bakal demo di akhirat teh urang kabehan. Bupati naik seren. Cak urang teh emang kurang duit aing punyana kabeh dikenyot. Disesep punyana sakabupaten Tangerang kabeh demo deuk kumaha gitu. Jak urang ngarasa kapaling kabeh. Pan dika diberitakeun kan ku malaikat. Inilah bupati Kabupaten Tangerang selama sekian menjabat dah ada uang-uang yang diselundupkan melalui ketek, melalui hidung. Nah, duit rakyat dibiarkan. Nah, hasil daripada rakyat sekian, kemudian disalahgunakan sekian, urang kan nyao, ganyang. Je, emang kumaha gitu. Aing ngajelaskeun ge abes yang ngarti, goblok. Jadi kitu-kitu ge teu ngarti bae heran padahal bener bae meureun. Emang cenah bupati korupsi, aya tuh nu henteu mah henteu ngan moal aya lah. Pan sieun bang aing tegep ngomong kos kitu ku nyaho. Pajar mah heueuh be horeng bener. Dah di mana horeng? Mun kukula dek ditataan ieu. Duit pajak nu asup jeung nu diberitakeun eta geng can jelas. Ye. Ieu mah keur nyaritakeun tobat. Henteu dicaritakeun kitu, ulah ngeunah-ngeunah nya. Ulah ngeunah-ngeunah ieu keur carita eta sia ge sarua. Ieu keur nyarita sasaurang mah eta heula kos kitu. Bener. Catatanana aya sabaraha teh APBD teh nu diberitakeun jeung pendapatan eta teh teu real. Teu real. Nya sia real. Nah, teu nyaho keneh bae aing resep ye jeung nu bodoh kieu ye. Ieu teh kan kudu tobatan. Urang jadi lurah, di camat nu lain hakna aja dicokot. Eta kan kudu tobatan, ieu kan deuk hayang ka sorga eta ibuna. Deres tamah jabatan anu memang ladangna ladang korupsi. Pi korupsieun pimalingen jeung memang ngajurusna teh ngajurus kana pinarakaeun jelas tamah apan ieu mah dagang anu ngabohong bae nu teu eureun ti ngongora datang ka ayeuna ngabohong datang ka ayeuna can ditobatan pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen. Atupan eta ge meureunanan jang nyelap-nyelapkeun seuneu diceli di irung mah geus loba sakitu ge. Eta ge deres keneh dagang ieu mah pan kiai duit sholawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae kunyana dicokot di. Hak ieu kan kudu ditobatan deuk kumaha? Deuk kumaha? Hayang ka sorga mah. Nu mantek didongengkeun aya kiai balik ngariung nyokot di pager jang nyehil kudu ka neraka nu kumaha teh ku ulah-ulah na maling teh. Ya karim geus dicontohan teh kos kitu teh. Masya Allah, Masya Allah. Gusti hanas urang kada demes di dunia, hanas bakal ditinggalkeun ieu teh dunia teh. Tobatan geura. Nu bentek diusahakeun geura pek bae jadi pemerintah tapi ulah resep dunia, pek bae dagang tapi ulah resep dunia, pek bae ceramah tapi ulah resep dunia, pek bae jadi kiai tapi ulah resep dunia. Lantaran ieu dunia teh anu ngajerumuskeun ka setiap jelema. Pek bae urang jadi polisi asal ulah resep kana dunia, atur nagara melalui jabatan polisi. Priwit tambahan diceli di irung. Jangan ngatur-ngatur tapi ulah resep dunia. Bakal hebat jadi polisi. Salah jalan. Pak. Salah jalan ini. Tidak boleh. Ini aturan polisi, ini nggak boleh ke sini. Ini kan ada garit-garit singa. Nyo bener nyo teu ngomong lah pokoknya. Nggak boleh ini ke sini nih, harusnya ke sini ya. Lain kali jangan ya. Oh, Pak. Ini jangan, saya nggak perlu uang, saya mah cuma ngasih tahu ya, jangan sekali-kali. Sorga atau polisi tah? Aduh, sorga atau polisi? Masya Allah. Muara. Oh. Aturan di Indonesia harus pakai helm. Utuh aturannya harus pakai helm, manfaat dan tidak manfaat itu urusan pribadi masing-masing. Yang jelas pakai helm. Bapak ini kena sanksi karena nggak pakai helm. Nah, jadi harusnya bapak ini saya tangkap. Tapi Pak, ini harus pakai helm. Punya nggak helm? Nggak punya, ntar saya beliin. Polisi sorga aja saya mah ya polisi. Nih nih nih, nih pakai helm. Jangan sampai salah aturan. Udah saya beliin nih, Pak. Berapa duit itu? Nggak usah. Pakai dah helm sono dah. Paling helm helm Grab. Jadi polisi pisorgaeun ya Allah ya Rabb. Hebat eta polisi. Ya nu naik motor tiluan ditangkap ku polisi. Trik. Ini nggak boleh bertiga pas. Saya mau ke Cilongok. Ngapain? Saya mau ngaji ke sana. Bohong kamu. Iya bener Pak, saya mau ngaji. Itu pakai kain saya. Padahal mah henteu nya nggak bohong. Bener kamu mau ngaji di Cilongok? Iya. Nah, kalau bener mau ngaji udah aman lah. Sorga teh polisi. Ge, jangan laporan kula teh ditangkap kiai. Aju. Aju kula bebejan deuk ka dieu bae padahal mah tadi moal aju nama ka dieu bae bebeja. Aja sia kumaha ku polisi teh diamankeun ku polisi. Polisi na ngaranna saha hebat amat eta polisi. Ih, atuh sorga teh. Loba urang lamun endek mah jabatan polisi atuh pake ja polisi lamun oh polisi deuk sanu ngatur di jalan. Lamun oh polisi deuk sanu ngatur untung aya polisi pake ka sorga jabatan polisi. TNI lamun oh TNI aduh kumaha ieu nagara acak-acakan atuh. Mantak wajib ngadirikeun TNI jang pengamanan garda. Nah, asal dipake bener demi bangsa jeung negara. Iya, tetep teu saralah ieu sebenarnya jadi polisi ya di tentara pek bae asal nu bener. Asal nu bener sakitu hungkul. Urang kuari lain negara Islam. Tetapi kan aya hakim. Hakim teh make aturan HAM. Urang kuari boga masalah. Nah, kuari boga masalah diajukeun kan hakim. Selama hakim sanajan lain di negara Islam, akur jeung agama, boleh urang teh ka hakim eta. Tapi lamun geus teu akur jeung aturan agama teu meunang, tinggal kitu we sanajan cicing di negara lain negara syariat, nagarana negara demokrasi, tapi nyana make aturan syariat memutuskan hukum lah pake. Ketika nyana teu make aturan syariat ulah, tinggal kitu doang. Tinggal kitu doang geus aya aturanna dina fikih. Teu hese jasa teu hese. Komo ngadengekeun mah bari hitut los. Babari sebenarnya mah asal urang nyaho. Asal urang nyaho, Masya Allah. Urang wari urusan urusan tolak. Wari tolak tilu ieu. Bain kubro kan menurut agama. Usul ku wari ka hakim. Ku hakim dijadikeun tolak tilu jadi hiji. Ta eta salah hakim, ulah dipake. Ketika cak hakim tilu, tilu berarti bain, bain bain kubro. Pake bener kan tinggal sanajan cicing di negara demokrasi, make aturan-aturan hak asasi manusia, tapi memutuskan hukum sesuai dengan aturan fikih, yakni syariat pake. Ketika nya henteu make aturan syariat, ulah dipake. Geus bae atuh, putusanana tilu jadi hiji, balik deui ka kiai. Pak Kiai, hah, ieu tilu kok jadi hiji? Ge, teu bisa ngitung meureun teh mah hakim. Bejakeun ini tuh, satu-satu aku sayang ibu, dua-dua aku sayang, tiga-tiga, satu, dua, tiga, hakim goblok-goblok. Gitu atuh. Aing sok resep ya tungtung nama. Nah, iya maksudnya ya tah. Ulah kaget urang di negara demokrasi geus diatur dina fikih. Walau kana di ditu bahasana lamun terjadi walau waqa walau kana putusan hukum lain di negara syariat geus aya di fikihna sesuai yang jeung aturan fikih sesuai pake henteu sesuai ulah tinggal kitu bae. Faraid urang urusan faraid terus ka negara cek negara anak angkat menang kan teu anak angkat mah lain-lain deui anak angkat mah darah darah batur anak angkat mah anak angkat bae bisa diurus doang tapi kan dikawin mun awe bisa dikawin kan warisan teu meunang. Nah kuari dijadikeun ahli waris ku nagara teu sesuai ulah dipake. Kuari anak angkat teh ya henteu dijadikeun anak teu ngawaris pake. Sebenarnya mah eueuh hesena, eueuh hesena babari ngomong mah. Tuh kan geunah sok datang sok ka hakim sesuai henteu jeung aturan ternyata sesuai pake ternyata teu sesuai ulah laporan deui ka kiai pake aturan kiai ulah sieun-sieun urang kan ieu teh endek menghadap Allah jadi make aturannya nanti sesuai jeung aturan agama dek nanaonan urang doraka aya keneh tanyaeun masalahna aya keneh tanyaeun kuari Indonesia umur 16 tahun teh teu meunang kawin. Eta kan aturan Yahudi. Iya kan sunah diburu-buru kapan kawin teh abeh engke mengurangi maksiat. Kan gitu aturan agama nama panjang geus tah. Kuari kan dijieun aturanana. Terserah urusan-urusan elat-elat tempat-tempat urusan negara ngaranna ge jaka kara kuari bae. Nah kuari teu akur jeung aturan agama, tabrak ku urang. Eueuh masalah. Eueuh masalah, tinggal kuari kieu ye. Iya anak urang umur 17 tahun awewe dek dikawinkeun, sedangkeun di nagara aturanana kudu 19 tahun atau 20 tahun. Berarti kakurangan, sedangkeun cak agama menang, cak nagara henteu. Taarud antara agama jeung nagara, lakukeun agama. Engke ka nagarana. Dek sia. Dek. Kawinkeun anak aing. Tanda tangan. Ih, enggak boleh. Ya. Ya. Nah, kuari jang kalancaran eta urang mere. Tak eta teh doraka apa henteu? Tinggal kituna doang. Nah, anu mere jang kalancaran aturan agama, jangan langsungkeun agama, nu mere henteu doraka, nu narima nu doraka. Atuh pukul makan ditelaah keke aing ieu buka masalah kos kieu, coba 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 aing ge bisa anu nanyakeun ke kumaha ieu masalahna ieu. Kan kitu ai kiai mah. Lamun kitu mah pakong tinggal sit doang kan. Aya aturan ada tenang. Geus urang tah nyogok, tah nu nyogokna mah jangan langsungkeun agama kan. Ya lamun nyana dibere ku urang tanda tangan agama lancar. Ieu mah hitung-hitung lah atuh geus bae naon kitu kefarat. Geus ngan nu narima nu doraka. Geus bae urang mah teu doraka nyana nu narima. Kecuali ku nyana ditarima bae nya mah tadi bilikeun deui. Aduh masalah tah mah kos kitu. Oh. Tah loba aturan-aturan kos kitu. Teu sesuai jeung aturan agama dipaksakeun. Sebab di nagara urang lain nagara syariat, nagarana nagara HAM. Geus dipaksakeun kumaha nyana bae, tahun ieu mah kieu, tahun berikutna mah lain. Tahun engke mah lain. Atuh kumaha manusia bae, kumaha kahayang manusia. Lamun nuturkeun kahayang manusia moal aya ketegasan, leuwih nyaho nu nyieun dunya. Nu nyieun dunya adalah Allah, nu nyieun aturan Allah melalui Al-Qur'anul Karim. Kok teu percaya amat sih ka nu nyieun dunya? Tinggal gitu bae. Maka dikutak-atik urusan nafsu urang. Nah, dengan kutak-atik urusan nafsu urang, didinyalah letakna kesalahan urang. Atuh geus bae dunya na nangieun Allah, diaturna ku Allah, make aturan Al-Qur'anul Karim melalui Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu percaya amat kana aturan Kangjeng Rasul. Quran nang Allah nu bogana leuwih nyaho. Lamun dikitukeun kan urang. Deuk kumaha coba sia ngomong. Ngomong coba sia ayo. Ngomong tolol. Tuh kan? Kulantaran urang mah ieu teh wayang. Wayang di negara urang teh. Ieu teh dikendalikan kudu kieu, kudu kieu, kudu kieu, kudu kieu. Urusan Corolla bae ge kuari deui. Nah, kamari kula ka rumah sakit bae ka ditu ka Siloam. Hese aturanana kudu didaftar, geus didaftar, disorot, geus disorot kakarak make stempel di dieu make peneng cet. Jadi make peneng lain sepeda bae di penengan. Nah, urusan ka rumah sakit bae kuari kos kitu. Oh, salah sih itu mah ketertiban, kebagusan meureunnanan beusi ayat nu terjangkit. Beusi atau urusan syariat ya kamu. Tapi kan lamun kuari datang ka Baitullah kosong deui kumaha? Moal datang ka kosong mah, moal kosong ti manusia, malaikat mah tetep. Moal datang ka kosong mah geus aya jaminan ti dituna. Ngan kayakinan anu eueuh. Yakinan anu eueuh. Tetapi kan urusan ada deui, urusan politik. Kita kan teu keluar di urusan mana ujung-ujungna. Pula lamun ngabahas urusan corona kuari bisa teu paham kabeh. Ternyata jeung ternyata horeng, ternyata dan ternyata. Wah, geus acak-acak. Mantak merambah ke unggal nagara. Nah, timbul bae suuzon. Naudzubillah min dzalik. Horenganan jeung horenganan geus teu kudu dibahas. Teu kudu dibahas sama kos kitu mah. Sebab eta ieu mah urusanana urusan waduh, kelas lain kelas urang. Jadi perseteruan anu dahsyat ujung-ujung nama atuh ieu mah pembunuhan-pembunuhan Anu geus teu berdaya dibunuh seperti ieu lah. Urang urusan jadi suuzon kan. Nah, makanya kesulitan kuari corona seperti eta timbulna apa ti hewan, ti makanan liar, apakah memang ieu tina virus bom? Tapi ternyata nu disebar ke salah satu negara ku Amerika jenis corona ku akur. Iyalah jadi pembahasan. Timbulkan suuzon. Dah, teu gua deui. Makana boga HP na atuh. Ulah bujur bae. Mah bujur bae jeung susu tarololnya. Aing mah teu kudu make HP eta mah kos kitu mah. Masya Allah, ya si budak HP datang ka wasiat kudu dibawa ka kuburan teu nyaho nanaon. Keur carita. Nah, mantak atau terus ke unggal negara dikendalikan tuh kabelah dituna geus wallahu alam gara ge politik atuh. Gusti Allah agung ngeri urang tobat geus lah urang ja paeh mah urang bakal jeung teu nyaho iraha nu jelas mah paeh urang mau iman Islam aju dosa dihampura geus sakitu. At-taibun التائبون العابدون nu tararobat nu bener tobatna tur anu aribadah anu ibadahna teh anu al mukhlisuna ibadata lillah anu ibadahna teh bener-bener ikhlas. Ulah aya embel-embel nanaon bener-bener ieu teh salat dititah ku Allah atuh wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Bener-bener nu nitahna Allah menghadap ge ka Allah tanpa aya embel-embel non inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati. Segala rupa ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pati kaulah ngadamel kana jin jeung manusia kecuali ari ibadah. Berarti kan ibadah teh kasa ka aing jeung Allah, ti ka Allah lempengkeun gerege naon bae ge lempeng ka Allah. Iyalah tanda nu bakal menang surga. Dua katilu alhamiduna wallahu alam shawab.